Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Faslun fi bayani alamatil bulughi. Mulai numandang kana pasal nyarioskeun tentang ciri-ciri baligh. Alamatul bulughi ari pirang-pirang ciri na baligh eta salasun ayat 3. Tamamu khamsa asyarata sanatan kahiji sampurnana umur 15 tahun fi dzakari di lalaki wal unsa jeung di awewe. Mulai bahasan sebelum numandangan kana hukum-hukum fikih dikawitan heula ku ngabahas tentang baligh. Taya wa inna ma dzakara al musannif awala mas'alatin fil fikih numatak musannif ataupun penyusun ieu kitab memulai masalah-masalah fikih ku ngabahas heula ciri-ciri baligh sabab patokan-patokan taklif atau napi beban ti Allah Ta'ala, tugas-tugas ti Allah Ta'ala itu dikaitkan heula kana mukallaf teh nyata jalmana kedah baligh sareng akil baligh biasana bahasa urang. Akil artina berakal nya berarti asal tong gelo lah nya. Tana baligh teh kudu seperti kumaha hiji jalma gaduh status baligh. Taya ciri-ciri hiji jalma nepi kana status baligh teh aya 3. Kahiji tamamu khamsa asyarota sanatan, hiji nyata di mana hiji jalma atau hiji anak nepi kana umur 15 tahun menurut Qamariyah bari tahdidnya ieu mah. Pastinya misalkan baheula lahir tanggal 1 misalnya bulan Syafar, ayeuna 15 tahun kemudian tanggal 1 bulan Syafar eta jalma tos nicak kana baligh. Tah ieu umur 15 tahun jadi ciri kana baligh teh di mana sebelum 15 tahun teu aya ciri baligh anu sanes. Anapun misalnya adapun lamun sebelum 15 tahun ya misalnya ada ciri baligh nu saja nya berarti balighna ti dinya ketika muncul ciri anu sanes. Namun wae kitu ciri nu sajana nya tah ieu. Bahasani jeung ada anu kaduana itu eta al ihtilamu kaluar cai mani sperma. Bidzakari entah di lalaki wal unsa atawa di istri. Jadi di mana hiji anak geus kaluar cai mani boh lalaki boh awewe maka eta anak teh geus nepi kana status baligh. Tapi litis isinina karena umur 8 tahun atau ketika setelah menginjak umur 8 tahun. Tadi dina palabah keluar ihtilamnya keluar cai mani ieu teh tahdid sami. Nyata kedah pas. Misalkan kapungkur lahir tanggal 1 Safar 9 tahun kemudian tanggal 1 Safar kebetulan manehanana teh keluar cai mani maka tidinya eta anak statusnya jadi baligh. Anapun lamun di bawah umur 9 tahun misalnya umur 8 tahun keluar cai mani henteu berstatus baligh. Nu katilu wal haidu sareng haid fil unsa di istri litis isidina karena yuswa karena umur 8 tahun. Nyata seperti tadi wae di mana hiji istri misalnya di atas 9 tahun Qamariyahnya menurut bulan Hijriyah bulan Islam terus di atas 9 tahun terus ya istri teh ngalaman haid maka eta istri tinalika eta haid tos numandangan kana status baligh tos nyampe kana status baligh. Tapi ieu mah dina palebah haid mah itu saur sapali ulama mah takribiyah jadi kurang lebih jadi mun masih kurang saeutik tetap masih berstatus baligh. Tapi kurangna tong lami teuing nyata sakira-kira di bawah 16 hari. Misalkan lahirna tanggal sabaraha dulu lahirna teh tanggal 17 misalnya bulan Mulud, bulan Rabiul Awal. 9 tahun kemudian tanggal 1 Rabiul Awal itu atau napi tanggal 3 Rabiul Awal ya istri teh haid. Belum menginjak genap 8 tahun, can incak pas 8 tahun, kurang misalnya 14 hari deui karena 8 tahun teh. Tapi ya haid. Eta tos status baligh sabab kurangna di bawah 16 hari. Namun kurangna di atas 16 hari misalnya 20 hari deui ka ulang tahun ka 8 tahunna teh. Tah maka eta mah haid ge henteu jadi berstatus baligh. Tah ieu hukum-hukum taklif, hukum-hukum misalnya wajib salat, misalnya haram itu haram ieu, misalnya sunat anu sunat ieu, teh dikaitkeun kana status akil baligh. Anapun lamun teu acan baligh teu acan berlaku hukum-hukum fikihnya, hukum-hukum syarat. Tapi dimulai tamiz, dimulai sebelum balighnya tadi mana hiji anak ayasyiro bihaitsu yakulani wahdahuma bisa tuang nyalira, bisa minum nyalira
bisa cebok nyalira gitu. Taya dimantos dugi kana tamyiz tetap mulai kedah diperintah, kedah diajarkan ieu anak kana salat, oge kana wudu misalnya. Tuluy mulai diparentahkeun puasa, dipulaikeun parentah-parentah syariat agama walaupun di mana teu ngalakukeun teu doraka da teu acan balik. Tapi tos mulai dilalanya. Jadi wajib annahu yajibu alal abai wal ummahat, wajib ka pirang-pirang bapak, wajib ka pirang-pirang ibu, bari kalawan kewajiban fardu kifayah ngawurukan anak-anakna kana toharoh, kana salat jeung sapirang-pirang syariat-syariat agama sejenna. Biaya nanti mana ya? Nyatina harta nyalira, harta bapakna. Bapakna tegaduh ti harta ibu. Ibuna tegaduh nyata meureun tina baitul mal. Baitul mal teu aya ti agnia anu muslim. Tapi tetap seorang anak kena dididik sok sanajan teu acan balik. Wallahu a'lam. Faslun syurutu ijza'il hajari. Ayeuna urang nu mandangan kana pasal saterasna ngabahas tentang pirang-pirang syaratna cukupna susuci ku batu. Maksudna di dia batu kayak bakal dijelaskan nyata sakur perkara atau benda-benda anu padat anu bersifat seperti batu. Jadi orang kedah uninga heula bahwa susuci dina ilmu fikih ieu kabagi sabaraha bagian. Aya nu disebut mutahhir mukhaffif, nyucikeun tapi statusna ngan ngentengkeun kana hukum najis. Aya mutahhir muzil, nyata susuci anu statusna ngaleungitkeun kana sifat najis. Aya mutahhir rofi mah nyata susuci anu statusna ngaleungitkeun kana hadas. Aya deui mutahhir mubih mah nyata susuci anu statusna sakadar ngameunangkeun kana salat. Jadi aya 4 rupi susucinya, aya mutahhir mukhaffif, aya mutahhir muzil, aya mutahhir rofi, aya mutahhir mubih. Ta ieu istinja bil hajar cebok atau napi bebersih cecewok ku benda-benda anu padat ieu kalebetna kana mutahhir anu mukhaffif. Jadi susuci anu statusna sakadar ngaringankeun kana status najis, teu ngaleungitkeun kana status najis, sakadar ngaringankeun. Jadi kayak aya perbedaan antara jalmi anu cebokna ku cai jeung cebokna ku benda padat aya betena dina hukum aya betena. Enak kieu kalau urang ngabahas tentang syarat-syaratna. Syarat-syarat susuci ku batu di bahasana tapi sana sungkul batu kayak dijelaskan aya 8. Kahiji ayakuna bisalasati ahjarin, kudu dilakukeunana teh bisalasati ahjarin ku 3 batu. Tadi maksud batu di dieu sana sungkul batunya bener-bener batu gitu. Maksudna sakur perkara anu ngagaduhan sifat seperti batu, nyata misalnya benda padat terus bisa narik kana najis gitu. Terus ieu teh garing sanes benda anu dimuliakeun ku agama, terus dari benda na sanes nu najis, ya, maka status tisu toilet bisa gitu. Ya orang bisa cebok ku tisu toilet. Enak misalnya orang gambarkeun lah, jadi maksud ngisang ku batu teh tapi cebok ku batu teh misalnya cebok ku tisu toilet. Tadi syarat pertama kudu 3 batunya, berarti tisu toilet. Urang lamun hoyong cebok ku tisu toilet pungkul, nya kedah 3. Misalnya orang tos kahampangan nyanak tisu toilet hiji gulungkeun susut sakali buang, nyanak deui gulungkeun susut kadua kali buang, nyanak nu katiluna susut buang. Syarat pertama kudu 3, jadi teu bisa cuma hiji teu bisa, 2 oge teu bisa, minimal 3. Kumaha lamun kieu misalna urangna misalna tos qadail hajat, misalna tos BAB bade ku tisu toilet hungkul ya cebokna nya bisa, tetap syaratnya siga tadi. Tapi misalkan kita 3 kali nyusut can bersih keneh wae tempatna teh. Tah eta kedah ditambihan eta mah. Sabab syarat nu kadua wa ayyan ku al mahal. Syarat nu kadua urang cebok nya misalna ku tisu toiletnya. Ayyan ku al mahal kudu nepikeun ka bersih tempatna najis. Misalkan kita 3 kali ngusap tapi masih keneh teh can bersih, eta kedah ditambihan usapan nu kaopat. Ditingali ku urang nya tos bersih ye. Nya sakira-kira bersih anu cek urang, bersih anu bisa dicokot ku benda padat tadi. Lamun kieu mah oh iya keneh ya can bersih tapi iwati kudu ku cai nya eta mah tos cukup. Padi urang bade cebokna ku tisu sanes bade ku cai gitu. Jadi lamun teh mah masih keneh aya kotor tapi eta kotor teh hanya bisa dileungitkeun ku cai,
ya maka cukup susuci ku tisu teh nepi ka dinya teu kedah dibersihan tuluy gitu terus cukup eta teh. Syarat nu katilu wa alla yajifa an najsu ulah kaburu garing najisna. Misalkan orang tos kahampangan lah teu sebelum kering pemeh garing tos kedah disusut ku tisu nya tetep walaupun saeutik najisna sesana tina alat kelamin urang teh saeutik najisna tetep kudu 3 kali ngusap dugikeun ka bersih terus ieu si najisna ulah kaburu garing. Lamun tos garing maka nu bisa meureusihan teh iwati cai hungkul. Nu kaopat syaratna wala yantakila jeung ulah pindah eta najis tina tempatna. Gitu. Ai annal mahal alladzi asabahu innal khuruj wastaqara fihi bi an kana al mutaqal mutaswilan ta'ayyana al mau fil jami'. Jadi kieu misalkan urang BAB lah, BAB. Ya pasti meureun tina liang anus aya najis di dinya. Tapi lamun di mana ternyata najisna teh pindah misalnya ngecelakana bitis misalkan. Teu maka eta dina palebah anu najis nu aya dina bitis teu bisa dibersihan ku tisu teu bisa. Nu bisa dibersihan ku tisu cuma anu palebah anus hungkul. Dina palebah dubur hungkul. Tapi kumaha lamun ieu mah henteu sanes ngecelak tapi misalna marabai gitu. Ngocor we tuluy gitu jadi ti anus teh mapai we najis teh misalna nepikeun kana bunder-bunderna dubur urang gitu. Nepikeun kana pantat lah. Tah maka eta mah sadayana kudu ku cai. Jadi palebah anusna kudu ku cai, palebah bubunderna dubur kudu ku cai. Tah syarat nu kaopat ulah waka pindah najisna kudu tetep di tempatna. Jadi lamun di luar tempat tos kedah ku cai nya eta mah diberesihanana. Anu kalima syaratna wala yatro'a alaihi akharu ulah kadatangan ku najis anu sejen atawa kadatangan ku benda basah anu sejen selain keringat. Misal contoh urang tos kahampangan. Ternyata tos kahampangan teh celak teh misalna aya lagrag misalkeun aya kotor nu sejen karena tempat najis nu tadi. Tempat najis kahampangan urang yang beureun dina tungtung zakar nya. Mangka eta statusna teu tiasa dibersihan ku tisu kudu ku cai. Atau misalnya kadatangan ku benda basah anu sejen sanes najis tapi baseuh teu ge sami kecuali lamun keringet nu datangna misalkan urang tos BAB kana anus teh nya aya keringet baseuh ieu tetep masih keneh bisa istinja atau nepi cebok ku tisu tapi lamun baseuh teh sanes keringet misalnya baseuh tina cai nu aya di toilet urang di WC urang mangka eta statusna najis nu aya dina anus dileungitkeunana kur bisa ku cai hungkul teu tiasa ku tisu. Syarat nomor 5. Syarat kagenep wasa disuha la yujawiza safhatahu wa syafatahu. Ieu si najis dina palebah lamun teh najis cai kiih beurnya air seni ulah keun ka ngaliwat kana safhahna. Non safhah teh janibad duburi fil ghaid nyaeta lamun najis BAB ulah ngaliwat kana safhah nyaeta sisi-sisi duburna ketika lamun urang BAB. Jeung ulah ngaliwat kana hasyafah, ulah ngaliwat kana penis urang lamun teh mah ngompol. Tapi lamun tos ngaliwat, nah tos jauh teuing lah sanes di lubang pipis lain dina lubang anus, mangka eta najis teh kudu dikumbahna ku cai. Seperti tadi lah ulah pindah teh. Syarat nu katujuh wal yusibahu maun, ieu si najis teh ulah kakeunaan ku cai, kecuali lamun cai keringat. Syarat nu kadalapan anu dianggo nyusutna, anu dianggo cebokna, misalnya tisuna lah, tisuna kudu suci, jadi itu bisa anu najis. Tapi ini palebah benda anu bisa dipakai susuci, apakah tisu hungkul apa batu hungkulnya sanes. Jadi sakur perkara, gitu. Kullu ma huwa maqisun alal hajar hakiki, sakur perkara anu bisa disamakeun jeung batu anu hakiki. Nyata di mana kumpul kait-kait anu opat, maka eta bisa di hukuman bisa disebut batu oge maksudnya bisa dianggo urang susuci ku eta perkara gitu. Naon wae kahiji kudu suci. Maka urang teu bisa cecebok ku benda anu najis. Misalkan aya tai ucing garing dipake ngisang teu bisa dan tai ucing ge najis gitu tah. Anu kadua ayakuna jamidan kudu bendana benda anu padat, benda anu keras. Lamun ku benda anu baseuh misalkan misalnya ku roti baseuh gitu misalnya itu bisa.
atau misalnya ku buah eta teu bisa. Ku buah anu basah teu bisa. Anu katilu ayakuna qali'an linajasah, bisa narik kana najis. Jadi barang benda teh kudu nya semu-semu kasar loh, kasar-kasar teuing nya misalnya ku hamplasnya ulah nyeri meureunnya istinjana. Kudu bisa narik kana najis. Ya, misalnya ku kertas, misalnya ku tisu, eta kan bisa narik kana najis. Ulah benda anu licin lah, ulah anu leueur. Misalkan ku batu ali anu meunang ngasahnya nu seueur eta moal bisa ngisang ku eta. Saratu ka tilu nya. Saratu ka tilu kudu bisa narik kana najis benda teh. Saratu ka opat ku ulah benda anu dimuliakeun ku agama. Benda anu dimuliakeun ku agama mah nyaeta tuangeun. Ya misalkan urang ngisang ya, nya misalnya ku roti, eta pan dimuliakeun ku agama eta tuangeun sanes paranti cebok. Itu sah lamun cebok ku roti misalkan. Nah roti teh kitos basi tetep teu kenging. Sabab eta mah muhtaram. Perkara-perkara anu dimuliakeun ku agama, di contohna kamat ulmi adamiyin seperti tuangeun-tuangeun bangsa Adam. Taya kumaha tah statusna? Taya di mana urang susuci ku benda padat siga tadi, boh batu, boh tisu atau apapun lah nu cumpon syarat nu opat. Tah statusna urang tetep tiasa ngalaksanakeun salat walaupun susucina ku eta. Tapi lamun ningali dina martabat kautamaan, pangsaena susuci mah nyaeta kuduanana. Ku benda padat ongkoh, ku cai ongkoh. Jadi tiap kali urang BAB atau napi kahampangan, susucina teh dua rupa. Ku benda padat jeung ku cai. Mana nu saya diheulakeun takdimu qoblahu ala duburihi wa aksi fil hajar. Jadi nu dipayunkeun bebersih heula ku benda padat, tuluy bebersih ku cai. Kumaha lamun urang bade milih salah sahijina moal kuduanana. Lamun bade milih salah sahijina antara cai jeung benda padat paranti cebok teh. Pang utama namanya eta milihna ku cai. Jadi urutan kautamaan kahiji cecebok kuduanana, kadua ku cai hungkul, urutan katilu ku benda padat hungkul. Eta dina kautamaan. Wallahu a'lam. Kantun lanjut kana pasal nyeroskeun wudu. Paslun tuludul wudu.